87,6 FM Radio Bella Salam di Tasikmalaya. Radio Bella Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 87,6 Bella Salam dan inspirasi membangun insani. Ya baiklah sahabat Bella Salam, apa kabar semuanya? Mudah-mudahan semuanya selalu ada dalam kesehatan dan tentunya seperti yang lagi dalam selalu sehat ya sahabat Bella Salam. Dan apalagi di sahabat Bella Salam, di bulan suci Ramadan ini, pemilu kita harus benar-benar menjaga kesehatan kita dan mengutamakan kesehatan kita ya. Tapi merupakan suatu hal yang terpenting yang nantinya akan menjadi salah satu penunjang kualitas ini ya, khusyuknya ibadah kita ya. Biasanya kalau misalkan tubuh kita sehat, otomatis kita akan menjalankan ibadah puasa dengan khusyuk. Dan sebaliknya, ketika tubuh kita merasakan ada yang sakit, dan otomatis akan kita bergerak ya. Jadi bagi sahabat Bella Salam yang mungkin saat ini sedang sakit, selamat datang, mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan, mudah-mudahan Allah memberikan kesabaran, dan tentunya mudah-mudahan bisa beraktivitas kembali seperti sedia kalanya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah sahabat Bella Salam, tentunya saya sama Sofaroh akan menemani aktivitas Anda yaitu pada program Inspirasi Ramadan. Dan seperti biasa, pada program Inspirasi Ramadan ini sama tidak sendiri, namun sama ditemani oleh salah satu perwakilan dari pada pesantren yang ada di wilayah Tasikmalaya yang sudah hadir juga bersama-sama. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, boleh perkenalan dulu mungkin ya Ustaz ya, dengan Ustaz siapa dan perwakilan dari pesantren mana Ustaz? Nama saya Nana Ahmad Jaini dari Pondok Pesantren Uswatul Hasanah, Kecamatan Jamanis. Oh, dari dengan alamat lengkapnya Ustaz. Kampung Lengkong, Desa Sindang Raja, Kecamatan Jamanis, ya Kabupaten Tasikmalaya. Ya, ini sahabat bersama Mas Salma sedang bersama dengan perwakilan dari Pondok Pesantren Uswatul Hasanah yang beralamat di Jamanis ya. Ya. Nah, sahabat Bella Salam, tentunya kita akan mengenali lebih dalam mengenai profil Pondok Pesantren Uswatul Hasanah bersama Ustaz Nana. Ya, Ustaz, untuk Pondok Pesantren Uswatul Hasanah sendiri ini kapan berdirinya? Kalau berdirinya itu memang udah lama, tahun 1961, namun tidak berbentuk pesantren dulu, hanya sebatas pengajian yang dari luar ada tapi tidak mondok full, artinya kalau malam di pondok, kalau siang pulang ke rumahnya. Ya, jadi kayak kolom gitu ya Ustaz ya, kalau dulu ya. gitu. Ya, diresmikannya itu berarti tahun berapa nih Ustaz menjadi pondok pesantrennya itu? Itu sekitar tahun 2006-an lah, 2005, 2006, 2006-an. Ya, itu masih agak baru ya Ustaz. Iya, Ya. iya, Mbak. Nah, untuk pendirinya sendiri itu siapa Ustaz? Kalau pendiri waktu dulu almarhum Kiai Haji Muhyiddin, gitu. Ayah saya sendiri. Gitu. Ya. Untuk sekarang pimpinannya siapa Ustaz? Ya, saya anak Ahmad Jaini untuk memimpin pondok pesantren dari 2005 ya sampai sekarang. Ya, alhamdulillah. Karena tadi sahabat Bella Salam kita mengetahui profil pondok pesantren Uswatul Hasanah ini langsung dari pimpinannya. Nah, Ustaz, untuk jumlah santri yang ada di pondok pesantren Uswatul Hasanah sendiri ada berapa jumlahnya Ustaz? Untuk sekarang ya di bawah 100 lah. Di bawah 100. Iya. Nah, untuk santrinya sendiri Ustaz, yang paling jauh itu berasal dari mana saja nih? Atau yang paling dominan? Dari Dieng, Purwokerto ya. Oh, dari Jawa, Purwokerto iya. ya. Jawa ya. Untuk yang dominan santrinya itu dari daerah mana saja Ustaz? Yang dominan dari Karawang. Dari Karawang, Iya. pasti Jawa Barat ya Ustaz. Iya, Jawa Barat. Untuk ini santrinya sendiri nih Ustaz, seperti tadi kan waktu dulu ya awal-awal kata Ustaz pesantrennya itu masih ada istilahnya ada santri yang ngalong ya. Iya, iya. Nah, untuk sekarang gimana Ustaz, masih ada juga? Ya ada lumayan lah gitu. Tapi kan kalau sekarang udah disatukan sama dengan yang mondok, jadi mungkin agak kurang terbiasa, jadi agak berkurang yang kalongnya gitu kan. Ya. Jadi tidak terbiasa dengan yang full time gitu kan. Jadi akhirnya ya
tapi alhamdulillah masih ada, tapi tidak seperti dulu gitu yang mondoknya. Tapi kalau yang ngaji cuma ngaji doang mah ya ada ya gitu. Tapi kalau yang ikut mondok tapi langsung pulang kalau istilahnya, jadi ada berkurang dari dulu. Ya. Berarti sekarang lebih banyak yang mondoknya mungkin. Ya. Dan mungkin yang lain juga itu yang di sekitaran pondok pesantren gitu ya, yang sekampung lah, sekampung. Ya. Gitu, ya. Nah, untuk materinya sih apa saja yang menjadi pelajaran unggulan di pondok pesantren Uswatul Hasanah? Kalau secara umum ya semua juga dipelajari, tapi yang istilahnya saya berusaha ingin menjadikan unggulan, yaitu nahwu sorok gitu ya. Nahwu sorok. Ya. Untuk kelasnya sendiri Ustaz biasanya suka dibagi kelas, mungkin ada kelas ibtidah, kelas atau kelas 1, 2, 3 dibagi kelas itu atau semuanya disatukan Ustaz? Itu ada kalanya di kelas, jadi tergantung waktu. Jadi kalau malam sudah isya itu umum sifatnya tiap hari. Kalau yang lainnya itu dibagi ke 3 kelas gitu. 3 kelas. Ya. Dan kasih bocoran nih untuk sahabat Bila Salam ya Ustaz ya. Salah satu kitab yang dipelajarinya tuh kitab apa nih, dari nahwunya atau dari sarafnya? Ya, nahwu sarafnya. Ya, dari mulai Jurmiyah, Ibriti, Mutamimah, Alfiyah. Ya, kalau itu Syarah Khailani, tas kiasannya ya seperti kiasan yang sudah dirangkai oleh ulama-ulama dulu yang pesantren-pesantren yang spesialis sorok, ya saya mengadopsi seperti itu dari itu. Ya, berarti nahwu sarafnya juga dari dasarnya ya Ustaz ya, dari mulai kitab dasarnya sampai kitab tertingginya ya Ustaz ya. Nah Ustaz, untuk sistem pesantrennya itu sendiri, apakah sistem pesantren murni atau terpadu dengan materi sekolah formal seperti sanawiyah ataupun adanya aliyah? Untuk sekarang fokus untuk murni, tapi anak-anaknya ada yang sekolah tapi keluar gitu, jadi keluar komplek. Namun kedepannya udah ada, mungkin tahun depan udah direncanakan untuk tingkat SMA atau SMK plus, mungkin ada, tapi sebatas dulu kelas jauh dulu. Jadi bukan mendirikan hanya filial dengan sekolah lain gitu dilaksanakan di pesantren. Itu rencana mau dimulai itu tahun depan gitu. Mudah-mudahan terlaksana ya Ustaz ya. Ya ternyata nih belum ada sekolah formalnya, ada juga santrinya yang mondok, tapi sekolahnya keluar gitu ya Ustaz ya. Nah untuk jadwal mengajinya ini gimana nih Ustaz? Soalnya kan tadi ada dikatakan ada santri juga yang sekolahnya keluar gitu. Itu jadwal ngajinya gimana ya Ustaz? Itu di beda metode atau beda waktu lah. Kalau yang mondok yang tidak istilahnya khusus itu yang tidak sekolah. Itu ada pengajian ya duha dan sekitar jam 10, setengah 10-an ada. Tapi kalau yang sambil sekolah itu waktu itu tidak ada, nanti aja jam 2 mulai aktivitas pengajian jam 2, nanti sudah asar, sudah maghrib, sudah isya dan sudah subuh. Dan nanti kalau sudah haji umum, nanti mereka ada tambahan kelas belajar sama santri yang udah gede gitu. Berarti lumayan padat ya. Alhamdulillah. Nah, Ustaz, untuk santrinya sendiri tadi kan dibilang juga bahwa ada juga yang sekolah ya Ustaz ya keluar. Nah itu kebanyakan yang tak khusus atau kebanyakan juga yang sekolah itu Ustaz? Kalau dulu kalau saya waktu mukim ya waktu duduk atau artinya meneruskan pesantren mulai membuka, kebanyakan ya khusus, bahkan anak sekolah tidak ada. Kalau sekarang kan istilahnya memang program pemerintah mengharuskan untuk sekolah, jadi untuk sekarang ya banyak yang sampai sekolah itu ya. Jadi bisa Bila Salam ya, ternyata di pondok pesantren Uswatul Hasanah ini sendiri tidak hanya mondok saja ya, sambil tidak hanya mondok saja, tetapi juga ada yang sambil ke sekolah formal ya, seperti ada yang ke sekolah sanawiyah ya, ataupun ke sekolah aliyah, tetapi di luar
komplek pondok pesantren Pusat Hasanah itu sendiri. Jadi ini sobat salam bagi Anda ataupun bagi keluarga Anda ataupun anak Anda, saudara Anda dan kerabat Anda yang ingin memondokkan anaknya ke pesantren murni, ini ada di Pondok Pesantren Uswatun Hasanah yang beralamat di Jamanis ya Ustaz ya. Dan juga jika ingin sekolah, ingin sambil sekolah bisa, tetap bisa ya. Dan tentunya jadwal mengajinya pun tentunya disesuaikan juga dengan kegiatan sekolah di luarnya juga ya Ustaz ya. Ya Ustaz, untuk masalah administrasinya itu bagaimana Ustaz? Kalau administrasi, saya dari dulu sudah punya cita-cita, Ya. tidak akan membani istilahnya ada ruangan pendaftaran, ada semuanya nggak ada. Bahkan untuk sekolah juga saya sudah bekerja sama dengan sekolah SMK, SMP tanpa biaya semuanya. Jadi saya punya cita-cita dari dulu ingin membangun pesantren dan kalau perlu dengan sekolahnya tanpa harus pengeluaran biaya. Jadi otomatis yang kalangan, terutama kalangan yang tidak ya orang-orang kurang lah gitu bisa terakomodasi ya, dan semua juga kalangan bisa gitulah. Subhanallah, sungguh luar biasa ya sahabat salam. Mudah-mudahan Ustaz semuanya bisa tercapai Ustaz ya. Amin ya rabbal alamin. Ya baiklah sahabat salam, tentunya jika Anda ingin mengetahui lebih dalam mengenai profil Pondok Pesantren Uswatun Hasanah, nanti Ustaz bisa menghubungi ke nomor mana? Ke Nomor nomor HP-nya mungkin. ya WA nanti yang udah dikirim sama ada belum catat ya. Oh, iya. Ada WA-nya Atau- nanti. Ya, atau mungkin untuk lebih jelasnya nanti bisa langsung datang ke Pondok Pesantren Uswatun Hasanah ya Ustaz ya. Ya tadi alamatnya di mana Ustaz? Alamat lengkapnya Ustaz. Kampung Lengkong, Desa Sinang Raja, Kecamatan Jamanis, Kabupaten Tasikmalaya, Tasik Utara ya. Ya, ya sahabat salam. Jadi ini kita sudah mengenal sebagian dari profil Pondok Pesantren Uswatun Hasanah. Dan jika Anda ingin tahu lebih dalam mengenai profil Pondok Pesantren Uswatun Hasanah, Anda bisa langsung saja nanti datang ke Pondok Pesantren Uswatun Hasanah ya. Ya baiklah sahabat salam, jangan kemana-mana. Saya terus di frekuensi 27,6 Tilas Salam FM, inspirasi membangun insani. 87,6 FM Radio Bella Salam di Tasikmalaya. Radio Bella Salam. Itu 7,6 salam dan inspirasi membangun insani. Ya baiklah sahabat salam, tentunya Salma masih menemani aktivitas Anda. Tentunya Salma masih bersama Ustaz Nana. Ini perwakilan dari Pondok Pesantren Uswatun Hasanah ya. Dan saat ini kita akan mendengarkan bersama tausiah ataupun nasihat perwakilan dari Pondok Pesantren Uswatun Hasanah. Ya Ustaz, saya serahkan kepada Ustaz. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-taibu minad danbi kaman la danbara. Para hadirin pemirsa Radio Bella Salam, sim kuring dihormat. Dina kesempatan ieu waktos urang manfaatkeun diangge silaman rohani tausiah memberikan atau masihan emutan ke pribadi khususnya umumna kamu pemirsa Radio Bella Salam. Urang diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala ngabogaan tugas. Jadi dina hirup teh aya tugasna.
Jadi urang hirup di alam dunia lain erek ulina ulin erek tur erek rekreasi, tapi hirup di dunia teh aya tugas di Allah Subhanahu wa taala. Tugas ieu henteu seueur ku Allah disimpulkeun tilu gundukan. Ci nyaeta sakumadohan Allah falyabudu rabb hadzal bait. Ibadah ka Allah anu ngabogaan Baitullah. Ari ibadah ka Allah anu boga bait teh nyaeta pengabdian urang dina salidinten teu meunang teu ngalaksanakeun tugas ngabdi ka Allah. Ngan memang dina kahirupan teh ngaran ibadah teh hararese, bahkan jalma-jalma boga rencana-rencana rek ngalaksanakeun ibadah ternyata teu bisa kawujudkeun eta amal ibadah teh. Kunaon make teu bisa kawujudkeun? Saur para ulama, pangna urang teu bisa ngawujudkeun amal ibadah kulantaran urang teu apal kana syarat-syarat keur ngawujudkeun ibadah. Loba jalma anu nyarios lamun puasa engke mah abdi erek ngawitan tadarusan, hayang menang 2 tamatan 3 tamatan, langsung datang we eta Ramadan teh geus ayat-ayat acan. Artosna loba jalma anu rek rencanakeun hoyong ngalaksanakeun ibadah ternyata teu bisa ngawujudkeun. Ieu teh para ulama sabab jalma teu bisa nyekel kana 4 rukun. Artosna lamun urang ayeuna hayang bisa ngawujudkeun kana hiji amal ibadah supaya terwujud, ulah saukur ayeuna angan-angan unggul, ulah saukur aya kahayang unggul sehingga teu bisa ngawujudkeun eta amal ibadah, syaratna kudu aya 4. Kahiji anu opat teh nyaeta an-niyatu nia. Jadi lamun hayang wujud ibadah mah sing bener heula niat teruskeun urang rek ngalaksanakeun ibadah. Lamun urang anu teu diniatan anu kuat sakumaha urang cita-cita hayang oge moal bisa ngawujudkeun amal ibadah. Niat anu kudu lurus. Ari niat teh nyaeta ngeretegeun pamaksudan dina hate anu kuat. Qasdul fi'li muqtaronan bi fi'li. Atawa lamun dina ukuran ayeuna umumna bahasa keur ibadah mah eta nakila urang aya nalika urang ngajam hayang teh eta langsung dikertegeun ku hate bari ngalaksanakeun hiji niat. Upama geus aya niat nu kuat, sakumaha aya kaperluan, sakumaha aya kasibuk, sakumaha aya naon bae nu ngahalangan kana eta wujud ibadah, insyaallah sagala nu halangan bisa terhindar kusabab niatna geus kuat erek ngawujudkeun ibadah. Lamun teh mah urang rek hadir ka majelis ilmu isuk-isuk aya nu nyamper ngabaso atawa kamo ka mana gitu. Urang moal bisa kaganggu sabab urang geus boga niat nu kuat erek ngawujudkeun amal ibadah. Bahkan eta ku niat teh aya kautamaan anu ageung anu dipasikeun ku Allah anugerah ke urang bisa ngiring atau ngagiring urusan-urusan dunia bisa jadi nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dawuh Kanjeng Nabi kamin amalin yatasaru amala dunya yasiru amalal akhirah bi husni niyat. Kesaeutik amal-amal anu dipilampah ku urang sadaya di muka bumi ieu gambaran mah teh amal-amal dunia kaseran, ka kantor, ka pasar, ka mana we aktivitas tapi ku Allah bisa dijadikeun nilai akhirat ku sabab alus niatna. Jadi lamun urang rek ngalaksanakeun aktivitas di dunia pan eta teh lobana waktu teh dipake aktivitas di isuk nepikeun ka sore teh urusan dunia, tapi bisa ieu jadi nilai ibadah lamun niatna hade eta digusur digiring eta amal-amal dunia jadi nilai akhirat ku ayeuna niat nu hade. Tapi sauwihna teu saalit wa kamin amalin yatasawur amal akhirah yasiru amal dunya bisukin niat. Saeutik
gambaran amal-amalan akhirat, salatna, puasa naon dan ku Allah ieu dipandang jadi amal dunia ku sabab gorengnya. Nah, itu penting dina ngawujudkeun amal ibadah supaya wujud, maka niat anu kurang lumayan bisa tambah-tambah keutamaan, tambah-tambah nilai anu sakitu urang aku karena aktivitas sapopoe teh eta urusan dunia, tapi ku Allah geuningan dihargaan bisa jadi nilai akhirat akibat ku sabab adina niat. Tah ieu niat teh perlu kurang dipertahankeun. Sabab moal bisa ngawujudkeun amal lamun teu aya niat anu kuat. Kadua, sabada niat anu kuat nyaeta kadua al ilmu bisa wujud ibadah teh kudu ku ilmu. Ilmu nu bisa ngawujudkeun ibadah. Naon margina? Margi praktek ibadah nu kurang dilaksanakeun, ladang maksakeun, ladang ayeuna salse waktu dari itu salse mahal rese gitu nya karena naon oge. Tah ladang eta bisa jadi nilai ibadah teh lamun ayeuna make ilmu. Salatna, puasana, jadi ulah ngagagabahkeun kana ilmu teh. Sakumaha keterangan jalmaan ibadah teu make ilmu maka ibadahna aya dina panolakan. Secara dohir mah wujud eta ibadah teh. Ayeuna ka masjidna salat naon tapi ari pandangan syara anu diatur ku agama ieu jalma teh henteu nyumponan kana kaabsahan, kana kasahan anu akhirna moal ditarima ku Allah. Artosna amal anu ayeuna tanpa ilmu eta moal ditampi ku Allah. Ieu ilmu bisa ngawujudkeun kana nilai-nilai ayana nu disebatkeun anu derajat kami aya dina kasaya di hadapan Allah. Ku ilmu pisan bisa ngabedakeun manusia Allah ka jalma ataupun bisa bedana jalma aya dina luhur jeung hudeureuna teh ilmu. Sakumaha Allah geus milih ka Nabi Adam eta teh pedah ku ilmu teh manusia mah mamuliana teh bil ilmi wal amal. Kudua rupa di pandangan Allah hayang ayeuna nu disebatkeun unggul, hayang disebatkeun ayeuna duhur darajatna mulia nyaeta ku ilmu jeung ku amal. Bahkan lamun ku urang ayeuna bade disambungkeun jeung urusan hayang bagja, tangtu ilmu eta jadi catatan anu paling penting. Erek bagja di dunia, erek bagja di akhirat, erek bagja duanana sami wae. Sakumaha dawuh Kanjeng Nabi saur anjeunna man aroda dunya fa alaihi bil ilmi wa man aroda al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aroda huma fa alaihi bil ilmi. Sajaman keukeuh hayang ngamaksud meunang ka bagja dunya, hayang senang hidup di dunya, hayang ulah papanggih jeung kasusah modalna kudu ilmu. Mata dina lahiriah atau dina dohir urang fakta ayeuna kagaliban ieu jadi fitrah langka jalma bodoh anu beunghar mah langka jalma bodoh ayeuna anu bisa nepikeun ka aya dina kasuksesan. Lamun margi henteu mawa syarat ayeuna dina kasuksesan nyaeta ilmu. Mata ilmu teh bisa mencapai kana kabagian jalma di dunia. Di akhirat sami jalma ayeuna hayang bahagia di akhirat oge iwati ku ilmu. Margi naon margi anu aya anu amal nu ditampi ku Allah teh nyata anu bermodalkan ilmu. Mata lamun urang ningal ayeuna ngakurkeun prinsip kahirupan jalma nu berilmu jeung nu teu berilmu tangtos bisa dibedakeun. Beda salibna jalma nu berilmu mah leumpangna jalma nu berilmu, tuangna jalma nu berilmu, atanapi ayeuna nyariosna ayeuna ngobrolna jalma nu berilmu naon margina margi dina sadaya praktek-praktek ayeuna kahirupanana dibimbing ku ilmuna. Eta moal bisa matak saur Allah dina Al-Qur'an dijelaskeun naha anjeun teh ngira bahwa jalma nu berilmu jeung teu berilmu teh sarua moal sarua sabab nilaina beda. Bahkan jauh-jauhna anu berilmu mah lamun ayeuna ninggal tina segi ayeuna naon namina teh akibat dosana itu rada benten jeung anu teu berilmu. Anu berilmu mah minangka dosa teh meureun mun ngalakukeun kasorka gorengan teh hiji ku Allah dibalasna. Anu teu berilmu mah dua. Naon margina margi ari anu teu berilmu mah lamun ngalaksanakeun hiji pamaksiatan teh eta dibales ku dua, hiji dina ladang teu berilmuna, kadua ku ladang maksiatna. Ari pamilu jalma berilmu mah
upamina ngalaksanakeun hiji pamaksiatan terjerumus kana hiji pamaksiatan maka dosana hiji nyaeta dosa tina ngalaksanakeun pamaksiatan ari dina pangartina mah dosana. Tapi ieu hadis anu dijelaskeun ku Kanjeng Nabi tentang sapertos dua atau hiji masalah adab ti Allah ulah jadi gambaran katenangan ke jalma nu berilmu berbuat maksiat. Tetep orang berilmu kudu ngajaga tina pamaksiatan sabab aya ancaman jalma anu berilmu tuluy ayeuna hartosna teu ngamalkeun kana ilmuna maka sangsina pamingkeun adab di akhirat teh bahkan leuwih dicepetkeun leuwih ditiheulakeun tibatan jalma-jalma anu nyembahkan berhala atau nyembah kasalian Allah Subhanahu wa taala. Katilu ayeuna anu jadi ayeuna ubikeun ngawujudkeun amal ibadah teh nyaeta sabar ngarupakeun perkara sangat penting dina ngawujudkeun amal ibadah. Naon margina bagi rek ngajalankeun ibadah teh memang sepisan tantangan jalma hese hadir ka masjid hese hadir ka majelis taklim embung sedekah alim ngalaksanakeun naon we perkara anu hade tutulung ka batur ieu teh lamun teu dimodalan ku kasabaran moal bisa wujud dengan kehadiran-kehadiran eta. Terutami ngawujudkeun kana ayeuna amal kasolehan ieu mah perlu sabar pisan. Naon margina margi ari ngaran kasolehan ayeuna ngawujudkeun amal ibadah mah eta teh rada susah. Kunaon make susahna? Ulah ayeuna apal ayeuna harita diajakan hade sanajan apal acara teh eta teh jadwal pakahadean seperti pangosan geus apal bulanan apal mingguan apal geus lila apal teh angger hararese hadir teh. Tapi ayeuna ngaran kagorengan mah sanajan harita apalna langsung bisa terwujud kana kagorengan. Jadi sabar anu bisa ngawujudkeun urang wujud amal jeung sabar bisa urang ngajauhkeun dina perbuatan-perbuatan. Sabar teh ieu mangrupakeun hiji alat anu urang kudu dipake hiji pertulungan sakumadohan Allah Subhanahu wa taala wasta'inu bis-sabri was-shalah kudu ngalap pertulungan anjeun pikeun hayang salamet ku ngalaksanakeun sakabeh amal-amal jeung ngajauhkeun tina perbuatan-perbuatan awan hiji ku salat dua ku kasabaran. Nomor terakhir nyaeta anu janten bisa ngawujudkeun kana amal ibadah teh ikhlas. Ikhlas mah mun dina amal teh ibarat ayeuna tutup botol anu eta botol geus dipinuhan ku cai pinuh cai tuluy ditutupan rapat-rapat atuh lamun urang ayeuna geus bisa ikhlas dina amal ceuk paribasana aya hujan gede atanapi aya kasibukan aya kasieun di jalanna aya naon oge moal bisa kapengaruhi pasti ieu jalma ngawujudkeun amal ibadah hartosna geus moal hartosna moal robah pendirian dina ngawujudkeun amal ibadah sapertikeun ayeuna urang nyandak ayeuna kana botol anu eusi cai ari situtupan mah dibawa lompat dibawa lempang dijulat-julat eta botol moal muntah eta si caina naon sababna sabab geus ditutupan tutupna tah amal oge ibadah oge lamun ayeuna geus ditutup ku ikhlas mah insyaallah bakal istiqomah dina ngalaksanakeun amal ibadah. Kunaon atuh jalma make tara istiqomah dina amal ibadah mungkin hiji kasalahanana dina eta amalna kurang ikhlas. Mata lamun urang ayeuna ningal kabiasaan urang we dina ayeuna hadir ka pangosan, ibu-ibu datang ka pangosan nempo ka madosa, sasaha balik deui gitu. Sababna batur ieu teh kurang kaikhlasan. Aya Gusti Allah mah moal ningal seueur, moal ningal saalit pasti bisa ngawujud amal ibadah. Atuh terakhir jalmi ulah ngarasa wani jeung ngarasa ayeuna beuna ngarasa bunga dina salah sanajan loba batur ulah ngarasa sieun jeung beurangan dina bener sanajan loba batur. Jadi urang sadaya kudu istiqomah pancen anu akhirna bisa ditampi amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala sabab urang geus ngawujudkeun amal ari eta namina naon nami teh sabar atanapi nembe ikhlas ieu teh kunci ditampina amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Moal aya nilai moal wujud eta amal anu sakitu hadena lamun teu diamparan hate ku kaikhlasan. Dina cekapkeun sakieu mudah-mudahan bermanfaat kanggo pribadi umumna kanggo sadaya terutami ka permisa salam bela radio salam bela
Mudah-mudahan janten ibroh, janten penegur kang urang sadaya dina raraga ningkatkeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Billahi hidayah taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah sahabat salam, sudah kita dengarkan bersama kajian ataupun nasihat dari perwakilan pesantren Asana, dan mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan itu bisa menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ya baiklah sahabat salam, tentunya saya mengucapkan terima kasih kepada Ustaz yang sudah berkenan hadir untuk menyampaikan profil pada pesantren Asana dan juga untuk menyampaikan tausiah kepada kita semuanya. Ya baiklah sahabat salam, tentunya saya sama Sofaro pamit undur diri. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa'i ma'assalam. 87,6